Ada pedagang nih, saya lihat jalan kaki dari tadi jauh banget melewati jalan raya. Apakah dia dagang naon? Terpal. Kan? Terpal di mana? Ngeskolot. Siang, Pak. Kan? Siang, Pak. Di mana? Malalangu. Kurang mana? Malalangu. Mana? Malalangu. Malalangu teh mana? Tanjung Siang. Tanjung Siang. Dagangnya tadi mah payu wae jalan ka ditu teu payu. Teu payu. Geus leumpang ka mana wae teu payu. Bade uwi, bade uwi. Asalna dagangna ka mana tadi? Di Jalan Cagak, di Jalan Cagak. Terus muter ka mana? Ka mana muterna? Oh. Di jam sabaraha ti imah? Di jam 6. Di jam dari jam 6 pagi. Ya. Belum laku. Bukan. Sudah berapa biji yang laku? Saya laku. Satu pun belum? Belum. Ini anak selapa. Apa ini terpal? Terpal. Buat? Iya. Panen. Panen. Can laku hiji jacan? Jacan. Nggak semuter sabara kecamatan? Oh, ada kecamatan. Mana sabara kecamatan? Sudah kecamatan, kemudian yang Cagak. Tanjung Siang. Ya. Terus, di Tanjung Siang itu terus ke Cisalak. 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 Cisalak, Jalan Cagak, Jalan Cagak, Segala Herang. Segala Herang. Oh. Itu. Tapi itu terus istrok lah. Can payu-payu geus leuleuh. Can angel oh, salapan. Iya. Bawa sak ieu. Barangna di mana? Di Malalangu. An? Di Malalangu. Abah moda sorangan. An teu ngayum. Ngayum kumaha? Ngayum biasa. Oh. Bari-bari abi ngarasa kedik, aduh itu. Oh. Namun pajeng 100. Jadi abah leumpang geus ngaliwatan 5 kecamatan. Can payu keneh wae. Ampun, itu boga anak. Gaduh baah, ba anak pada kumaha. Anakna ka mana? Biasa karuli. Kuli naon? Biasa anu bangunan bari tu. Atuh kanu bangunan mah naek meureun ka luhur. Iya dagang ieu teh abah teh. Coba buka. Terpal. Terpal. Ampun, teh. Kunaon teu ngojek atuh? Abah teh tuh tingali sarua tuh ngojek itu menang keluar. Tukang ngojek. Si ama sok gitu ah. Kunaon teu ngojek? Sarua ngojek itu menang penumpang ngahulang wae geus beak ojek online. Online. Naon ieu terpal? Terpal di mana ieu teh? Anu kan ada mah ngayuh. Ngayuh teh kumaha maksudna? Namut. Nyepol. Nyepol. Di mana nyepolna? Di pos biasa. Pos mana? Pos Malalangu. Oh. Kamu ngarah. Hijina sabaraha ieu teh? Ayan. Aya nu 150. 150.000. Terus? Ya, yes, kita ari pajeng. Oh, iya sabaraha hiji? Dasahan dan pajeng. Oh, iya hitung sabaraha hiji? 11. Eh, salapan. Hah? Salapan. Salapan kali. Tah ieu mah pan 150 teh hiji. Jajarkeun pas sadaya. Oh, sok jajarkeun coba. Jajarkeun di dieu make kancang payu. Pak. Abah nyaho teu cara dagang ieu supaya payu? Kurang mampar. Abah. Apa tahu nggak supaya jualan ini laku caranya? Tahu nggak, dengerin dulu, supaya abah cepet laku jualannya, tahu nggak? Amparkan di tengah jalan terus abah nggak koler. Ya aduh capek deh.
Hirup teh nama-nama teuing abah, sangsara-sangsara teuing. Eta we nu itu heula. Yang itu dulu. Nah, inilah. Hitung berapa? 45. Han? 5. Geus hitung heula itu. 5. Kali sabaraha? Kali abah, sabaraha? Hampir 500. Mana 500? Hejo. Ayo. 25. Sok hitung-hitung sabaraha hitung itu. Itu sabaraha itu. Arek dibeli mall ya teh, aki-aki teh. Hideung sabaraha bae? Hideung sabaraha hideung? Ya. Ya. 300. 300. Terus? Ya, 500. 500. Terus? Ya. 25. 25. 25. 800, 1 juta 50. 1 juta 200, ya. 25 lah. Ya, jadi 1 juta setengahan KB. Hah? Hanya ngeus itu-itu we kuring ngamelino itu. Iya, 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 1 juta setengahan. Teh dijual moal. Bade. Sugan teh moal aing mah. Eta kape dibeli 2 juta ku ah. Hah? Nah, ieu budak teu balek. Dengekeun, Pak. Ya, dengekeun. Abah teh jelema nu teu syukuran. Dengekeun, ieu kudu dibenerkeun. Ya, dengekeun. Abah, ini tuh dagang leumpang eueun nu meuli ti hiji acan. Rek dibeli ku kuring ieu kabeh. Kuduna hitunganna 1 juta 500 tinggal ditawar nari abah yang 2 juta. Nah, kumaha? Lain kayak kebenerkeun eta abah cara syukuran hirup salah kudu dibenerkeun. Jadi teu ngundang simpati eta. Abah teh kuduna cikana teh nuhun ieu rek dibeli teh. Lain terus nyebutkeun kumaha lamun 2 juta barang geus teu payu. Eta teh goreng ah teu simpati mah punten. Tos. Lain teh tos capek abahna kudu nu bener. Abah dagang teu payu nya. Abah dagang pun kudu dibenerkeun aya pelebanu kieu mah. Abah dagang teu payu. Kukuring rek beli sesuai dengan harga abah teu ditawar-tawar acan. Narek dibayar abah nyebut ke 2 juta. Kumaha sih abah teh? Kumaha ya teh? Punten bener kan bah temenang gitu carana. Dagang teu payu rek dibeli nyebutkeun geus 2 juta we. Ah, goreng ah. Ngewa bah. Eta kuring rek mele gede teu tulus sak abah kalakon. Bener bah teu simpati abah ah ngewa. Gitu loh. Kuring teh eureun ditu teh balik deui punya ah ka abah. Datang ka di abah kalakon kitu. Iya, kuduna mah abah teh ngomongna kieu lain kitu ngomongna. Nuhun bapak sakieu ge abdi aya nu ngagaleuh. Lain ditaekeun tilu sajeta setengah jadi buat. Sugan dan kejayaan. Pokoknya pulang. Hah? Ini 2 tilu. Ah, ya betul. Abah punten, teu salah. Teu meunang abah. Kuduna abah teh nyanak simpati dagang teh. Goreng. Abah cara dagang goreng. Biasana. Goreng cara dagang abah goreng. Itu. Saha nyao kuring teh tinu harga sakitu ditaikeun dari kulantaran abah ngomong kitu jadi teresep. Mah, makin maca skim. Punten kitu. Nya heeh salah eta teh. Gitu loh. Jadi teu simpati. Jadi mah manfaatkeun unek meuli. Teu meunang. Pantesan abah dagangna teu payu. Hitung sok harga nu bener ya kuring malah nawar ya nama. Sok etang ba nu bener. Ba nu bener kuring malah nawar ya. Tah sok pasti ayeuna mah kuring harga meuli jeung luyu harga malah nawar. Ieu sabaraha mah? Sok eta sabaraha? Jentrena mah. Sok. Ya 300. Hah? 300. Ya 500. 8. Ya 200. 1 juta 50. 25. Heeh, tadi 1 juta setengah. Nah, setengah. Ku naon abah jadi naik jadi 2 juta. Teh harga normal. Harga normal. Ayeuna mah ditawar ku kuring 1 juta kabeh. Sanes ieu kebiasaan enggak boleh teu meunang gitu, Bah, teu meunang. Guruna abah kuring teh geus liwat ka belah ditu. Karunya ningali abah balik deui. Nah, ari abah kalakuan kitu.
Ya syukuri, ini capek unu mah unu meuli anu naek meuli ditaekeun hargana. Kumaha ieu teh? Itu ya sabaraha nu benerna kuring nawar? Nawis cenah, Bah. Nawis. Atuh bisa dupuge. Inu ye weh, teu tulus meuli kabehna. Ye weh. Kira A, dikirangan 100. Mun ah, lain abana kitu ah. Ye weh. Kuring meuli ye weh ya. Tah. Eta bener. Ilo harga. Ya abah nak kunaon kitu. Kunaon kitu sok. Sadayana ku kuring ditawar 1.250.000 geus kabeh. 1.250.000 mah kumaha? Hah? Tos. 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 Kitu na ari si abah. Ieu bodor si abah mah. Kadi abah na bodor-bodor teuing. Si abah ngabodor pisan. Rek dibeuli 1.500.000, hayang 2 juta. Ayeuna ditawar 1.000.000 dibikin sabaraha ya? 12.5. Tah gitu. Ya bah ngabodor. Keur lieur kumaha bae teh? Ulah arah lain nu meuli arah lebih abah. Cek kuring ge kieu abah sekarang jualannya ganti. Abah ulah jualan ieu mending ojeg. Kita lihat itu mah. Kita lihat. Ke orang bersininya banyak, orang bersininya. Di sini itu mah tali. Talian ku apa? Kan sudah siapa? Ketbaik melayanan. Talian ku siapa? Tapi kan, Bang. Tapi, Bang. Cekuring nu alus abah meh gancang payu ieu dagang amparkeun di jalan, Bah. Terus abah ngagoler, gancang gerak ke rumah sakit. Ya kieu carana, Bah, eta amparkeun diasupkeun di tengah. Terus di tengah masukin di sini, Bah. Di sini. Terus abah ngagoler di dieu. Kita gulungkeun. Ya naon ieu? Bako. Bako. Sabu. Naon ieu teh, Bah? Mamawa naon ieu, Abah? Abah mau ganya, Abah. Si Abah mau ganya. Bako. Ampun. Ya, ganti rokona tah. Oh, campur rame. Kalian, Bah. Ya. Geus tong ngambek, Bah, geus anu meuli amak-amakan wae. Tenang. Alhamdulillah. Oh, kitu tuh alhamdulillah. Nah. Kita terus. Nah. Nah. Cuma saya tik deui teh perlu dipanggul diseret deui. Nah. Beres, semua anterin mobil. Itu dia ditarik warna sabaraha, 1.000.000. 1.000.000. Hiji. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 8. 10. 11. 12. 13. Pulangan 50. Kunaan seri, pulangan 50. Tuker ke? Tuker ke? 50-an? 50-an tuker ke? Tanya. Ongkos ka Tanjung Siang sabaraha? Kana 30. Ulah kana 30. Ya.
Pulangan 20. Nah. Nah, berapa ongkos kata Jung Siang, Bah? 70. 70. Jung ojek jadi 40. Jadi 40. Jung ojek jadi 40. Jadi naik deui. Ini kata Jung Siang. Kata Jung Siang, ojeknya 10.000. Ya. Emang lebur Abah di mana? Jadi. Oh, ini kata Jung Siang. Nah, Jung ojek 10.000. Terus naon deui? Sapoe pemajikan saleter sabara sapoe dahar sabara leter. Saleter setengah sabara harga beas? 8. 8.000. Saleter setengah teh 12.000, ya. 12.000. Beli 10 liter. Lagi dia sabaraha? 12.000. Jeung naon daharna? Naon sakilo sabaraha? 25. 35. Ha, ngeuh. Tah, meuli beas jeung naon? Kap, ya, ya, jangan bayar listrik. Harga apa sakit tu, entah. Aneh, tapi tambahan yang beli bayar, ya. Duh, rugi kita, rugi kita. Apa rugi kita dagang nak? Kita kan bukan naon kita. Kita kan bukan duit yang naon. Kade sial, kudu jujur ka pamajikan pake nyanung ke teh. Iya, geus eta bak jeung naon teh duit? Ongkos ojek, ongkos angkot, terus meuli ya, terus meuli nok. Jangan saha? Ka pamajikan. Jangan saha? Mas murah, Pak. Jangan sini ni. Heeh, sok atuh. Nya. Mas murah gitu. Langsung ari beres. Oh, setor ka saha? Kan udah lebaran. Oh, terus? Ser, terus rek ka mana? Ui, ka mana? Kata Jung Siang. Oh, enggak. Kada duit bengit. Sing rapi, Pak. Sing rapi. Sing rapi ya, tanah. Mending kena ojek. Kayak ngodok apa, murah. Enggak, sekali dia antarkan kata Jung Siang. Gue yang sebayar 100.000. Mana ojek, nak? Ya. Pak. Antarkan. Nah, saya buk kata Jung Siang. Yuk, kata Jung Siang. Ayo. Kata mau 40 cokot sih duit. Eh, tak, luwit. Ampunan hareunya. Aduh eta sasalaman ka saha? Bawa hese keur moto abah teh tukang kamera tong salaman. Bibir gawi. Ha. Ya, abah. Abah. Ada ulah naik di harga syar. Kuli aki-aki teh. Nya angges nuhun. Hati-hati di jalan. Ka pake rezeki kabeh ta. Alhamdulillah. Oh, 200 ya, Boye. Awas, awas, awas. Oh, abah. Abah.